Juga itu Bintang mau diurut. Eh, mau diurut. Wah, ieu geus sarua nya sok kena lada. Haseum ieu mah tuh. Nah, bujana liang gede nya. Jero Museur. Ah, beda. Kan sok ieu gitu. teh naon teh? Naon? Sok panampungan Nyumur. Pangabutuh. Nyumur mah jadi ngalegop we. Naon teh pangabutuh batur teh katampung. Kacuk bona. Heeh. Atuh hayang naon hayang naon ge alhamdulillah aya we. Kena duit nah. Henteu da memang geus Urang mah atuh iya tah Gede padaring kabeh maneh. Kadang teh make motion atuh da siga tong perut pisan. Sini gila beda diet beda. Iya, amun make lepis hideung mah teu katempo teh gede da. Heeh. Di baju hideung. Cilang sih we. Emang menghitam mah mengangsingkan. Kalau pantes is gendut ge maneh mah. Ayo mah cuma mama di ngonong. Aing mah loba nu nyangka ican kawin. Ngadedo dina teh. Bujur ieu, bujur apa? So Adew sini urut dulu Dew. Mama mah tara luput dari terima kasih mun sebelah. Nih teteh mah udah diurut nih. Lain saya ulah ka warung mah. Main Udah. kurang.